euy. Endah ya di dieu doang ayo. Tepelakan cau deui. Sugan kakan ya jaga ku anak incu. Eh, geura gede sia nya. Anak aing jaga geura ngakan. Ulah kadinya. Ka mana? Tadi itu tuh, sama kadinya mah naon jalan batur. Berenang lah, cuk. Capek ini yuk. Ayo. Istirahat lah. Iya, Cup tah. Bujangan mah ngala suluh naon supaya di alam ku kolot. Ah, aing sama hirup bujang ku ngedul. Ampun aing. Lieur ieu padahal nama he. Ieu unggal poe ka sawah, ka kebon, ka sawah, ka kebon. Coba he. Babaturan sia. Aya pagawean eueuh. Ai daek mah aya. Pagawean naon? Ngecat es. Ai gajina gede tante. Atuh asa de lawang mah. Sia mah aing ngomong sok bari cacahan. Oh geus aing ulah bohong lah aing geura balik ke. Aing mang dahar ieu. Ayo, dia balik mah. Lu sia bawa ta? Heeh, ke heula. Eh, berat di suluh gararing kieu. Ayo, ke heula. Awas. Atuh he. Atuh cik aing gak awas bener, tadi. Mang. Sia mah ieu. Ayo. Eh, atuh engke heula. Kunaon nurun? Si Ipul tuh si Gana keur melak cau. Mana? Ayo tuh. Leangkeun ayo. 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 Pul. Naon toy? Nginaan di dinya. Melak cau ya. Melak cau. Heeh. Atuh sia mah Pul, Pul. Melak cau di nu kitu atuh kuhengakan aing mah. Aju melak naon wah ngakan. Atuh geura dijajal melak maung. Ngakan bahana. Geura dijajal, Mang. 2 minggu bae mah teu rajit mah, Mang. Eh, sia ngalunjak. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aing nu kuduna kitu mah. Ngangon tisuk-isuk ieu can beres-beres kebona. Karuru bae. Jual engke mah ku aing hiji mah tah nu eta tah. Kepar kebo ieu lah ka mana daekna coba. Tinggalkeun geura istirahat kan sejuk lah. Aneh ka kebonya. Ongko mah tilok mandi tapi mahal. Laku deui. Eleh-eleh nu ngangon, teu laku-laku. Ih, udah kalah jukut ya. Bawa ah. Woyor di nage. Ampun aing mah. Itu, awas kade. Pan Mang teu sopan amat. Teu sopan sia, sia nu teu sopan. Nu mah aing. Ayo, ayo. Awak berat ban kebo. Bari awak bae. Acup. Langsung tuh. Cokot. Ayo aing. Balik awak. He, eta kebo he, hade lobana kitu nya. Boga sakit tuh eta. Kaya pokona mah eta nu boga kebo. Kunaon tuy? Mang, kebo hiji yo, katinggalon. Katinggalon, katinggalon. Aing laku lagi kebo, pugu aing pangangona. Atuh hampura Bang, panjang mah kebo, warnana pan teu beda jauh. Oh, eta beuteungna ge deuleu baleke aing mah. Anjir ngaledek sia ka aing. Aing mah kikieuan ge, lain doang kebo aing mah. Dong naon? Dong sapi puas. Can aing mah can puas. Kek kek ngagadug ngagadug. Pan sia mah lunur kunaon? Sieun digadug. Ampura Mang. Ayo kami elos buat kebo. Atuh geraup teuing kebo ieu nek dibuatan mah. Ayo ah urang buat kebo ah. Ayo, ayo. Ayo, Bo. Ayo aing mecutan. Pecutan, pecutan. Ayo. Ya, ya. Ayo. Ya, ya. Iya. Kek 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 kek. Astagfirullahaladzim. Gor cup. Tarik aing cup. Atuh sia. Atuh sia deui aduh. Atuh. Aduh aing. Deui na ge kebo-kebo aing jalma kabur kebo. Gadug beneran ku aing sia. Bangsat doang tang kena babukan aja mah kitu ye. Mending kena pasea lin. Lain ayo. Mending kena pasea boko jusnan sia. Ayo yo. Alah, jurus kitu ieu he lah. Paling ge jurus naon tah mah. Coba sia cerita. Tenang ya, tangguhan ku sia. Jurus naon eta coba. Orai. Oh, awas ya jalan aing deui hulang heulan siana. Awas. Cup, patah mah repeh bae kitu. Ternyata aing bingung jurus naon eta. Mang, jurus naon eta repeh bae. Teu nyaho. Henteu, naon eta? Jurus sireum. Pantes eta repeh bae horeng jurus sireum. Horeng heueuh nya. Karek ngadenge aing mah. Bisa gero hurup urang lah aing. Kuduan mantak naon. Ayo. Lain. Terus. Terus. Ka mana ieu? Wah.